Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Adelia Putri. Perkenalkan, nami abdi Ismi Sifa Nuraini. Kami di dieu bade nganampilkeun sisindiran basa Sunda. Jajambaran bubur lemu kaleuwih picung di ruang. Untung jalema loba elmu leuwih ti beunghar ku uang. Cau kalodoan jadina andapeun nangka, ari munggu kabodohan nungtunna kana doraka. Samping kagetahan dukuh dikelap dicaikeun. Nu matak maneh sing kukuh papatah guru amalkeun. Mawa peti dina sundung ditumpangna ku karinjang. Ngarti teu berat nanggung tapi mangpaatna panjang. Itu gunung ieu gunung diadukeun ngabeledug. Itu pundung ieu pundung marebutkeun mojang budug. Tumbiri di Cigelis diceterep ka Ciamis. Kaciri seuri nu geulis mun ditetep beuki manis. Aya listrik di masigit caangna ka mana-mana. Aya istri jangkung alit geulisna kabina-bina. Wali Suis di Cigangsa tali kincir benda desa. Keur geulis teu kabisa hanjakal teu kapibanda. Sakitu wae sisindiran ti sim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.